Kabeh ge aya obatna panyakitna, obatna loba, sebab Kangjeng nu ngajelaskeun kullu da'in dawa. Aya nu di luar dugaan sebenarnya mah obat eta. Aya hiji jelema di Jakarta panyakitna jantung, mimiti diobatan alternatif teu cager, langsung ke dokter Harapan Kita teu cager. Aya deui profesor langganan Haji Rosidi, sekali sekali check up 25 juta, 30 juta. Tah, Haji Rosidi langgananana profesor dokter sa ya eta jana Haji Agus langganan Haji Rosidi 30 juta, 50 juta. Langganan di mana kos buka duit jajamu klingsir nya nama. Akhirnya teu cager kene bae, Masya Allah Karim. Akhirnya langsung ke Jerman. Di Jerman langsung dia take off. Nyana nu ngomong take off salah, batur baca check up-nya mah take off atau landing ka ditu. Nah, iya nya, kolot urang kampung mah gitu teh, nyawa naon haju teu boga rasa salah deh. Keluar ti dokter teh ngomong jeung babaturan, "Abdi tos take off je." Hayang keren, salah ngomong, wah, parah aja nyawa. Nah, iyalah, akhirnya begitu dicek up ternyata positif jantung. Cek di Jerman, bapak harus dioperasi, tidak bisa tidak, menurut medis ini harus, jangan lewat dari 1 minggu. Menurut medis, kalau lambat 1 minggu lewat. Nyana berpikir, cek nyana teh dek musyawarah heula ke Indonesia. Wah, jangan, cek dokter, sudah langsung tanda tangan saja. Saya punya istri, saya punya anak, dan saya punya rekan-rekan, nanti saya dengan cepat akan kembali. Baliklah nyana ke Indonesia. Di Indonesia musyawarah jeung keluarga, terutama pamajikan jeung anak. Keputusanana, "Boleh, Pak, langsung operasi saja." Nyana ngalamun di hareupeun imah. Begitu ngalamun di hareupeun imah, aya awewe keur mulungan sampah, puing-puing, reruntuhan, bekas-bekas. Ku nyana ditanya, "Bu, sedang apa?" "Saya sedang mungut-mungut ini aja. Lantas nanti hasilnya saya jual untuk sekedar beli makanan, kalau ada buat beli daging." Gitu tah. Kalau suami, "Justru suami saya 40 hari telah meninggal, meninggalkan istri yakni saya dan anak, dan tidak punya mata pencaharian. Jangan pun untuk berfoya-foya, makan saja sulit. Inilah pekerjaan saya demi menghidupi saya dan anak saya." Nyana ceri. Ci. Cek nyana teh karunya amat ya. "Bu, sini dah, Bu, sini." "Ada apa?" "Sini. Kebutuhan Ibu per hari berapa?" "Kalau kebutuhan mah susah, relatif. Yang penting mah saya mah ada makan dan minum dan selanjutnya aja lah," cek nyana teh. "Dah, nih Bu nih, untuk hari ini nih saya kasih 1 juta." Wah, tilok sedekah mah kaget. Mere 1 juta teh kaget. Belu aing mah. Atuh kaget 1 juta, Haji Padil. Belum ya bedak. Masya Allah, Masya Allah. Aduh. Akhirnya balik, oh bungaheun jasa. Bari ngadoakeun nyana ka deuleu tah ku si bapak teh, "Ya Allah ya Rabbi, poe ieu abdi terasa ringan rumah tangga abdi, Sebab aya si bapak mere 1 juta, beuh ieu mah meureun lain mah hisab poe 2 poe saminggu ge leuwih cak nyana. Nuhun Gusti, mudah-mudahan segala penyakitna dicagerkeun, segala karupekan dijembarkeun, segala rupa naon kabutuhna dicumponan ku Gusti. Balik nyana bari ceurik bunga. Ya Allah ya Rabb. Balik ka imah bunga atuh meuli daging, meuli lalauh jeung sajabana. Tah menang 3 poe. Menang 3 poe. Nyana lewat deui ka dinya. Lewat deui ditanya deui, "Bu, sini. Gimana Ibu?" "Alhamdulillah, Ibu senang," cek nyana. "Dengan uang 1 juta sekarang masih tersisa, Pak," cek nyana. "Masih tersisa. Saya senang sekali." "Tunggu, Bu." Dibere deui ku nyana 5 juta. Heh. Tuh. Nyana 5 juta ge kaget. Ya Allah. Nyana makan boro-boro mere batur ka anak ge tilok mere. Parah ieu batu. Ka anak ge lain mere menta. Mal aya di Curug mah ka anak menta mal aya. Ieu mah hiji, Masya Allah. Masya Allah, ulah disangka bos. Dibalik aseupan. Nah, akhirnya jalu bari ngageter-geter narima duit, bari ngadoa ka Gusti Allah seperti doa anu tadi, bungah deui pohara. Ya Allah ya Rabbi, datang ka imah cek ibu eta teh mudah-mudahan si bapak eta panyakit teh cek cenah teh dileungitkeun, mun panyakit teh mah segala rupa dihasilkeun. Maksud urang ieu Masya Allah terbantu luar biasa. Eta anehna, anehna katilu poe ka opat poe eungap teh eueuh, eungap jantung teh eueuh. Cak pamajikan apa kemarin mah pan bapak ngerenggeh-renggeh no ngerenggeh. Oh. Dasar osok kaharti ku nyana ngarenggeh teh nyaho janyana osok ngarenggeh. Ah, Pak, kemarin mah bapak kelihatan sesak napas, pas sekarang nggak tahu sih kok bapak sehat. Kok bapak sehat? Masya Allah sehat lain lalagaan. Dirasakan ku nyana sehat. Terjadi tak ke Jerman teh. Bapak kan mau ke Jerman. Segera Pak. Di sono dokter udah nunggu. Nanti dulu. Ke Jerman itu kan kalau sakit bapak sehat. Jangan begitu Pak, cek istrinya. Segera Pak. Mumpung ada kesempatan. Nanti bapak rasakan dulu. Menang 2 poe si ibu liwat deui kadinya. Digerokeun deui lantaran ngarasa sehat tanpa ditanya deui. Sini Bu, sini. Dah, nih ya, kasih sama bapak 10 juta. Oh. Geus beuki heran bae nya. Beuki heran mah ceknya bapak mana eta aing deuk ka ditu. Ya Allah ya Rabbi. Nyana mah ngintip bae ngintip. Urang mah ngintip cerita na, nyana mah ngintip di mana imahna. Dah, akhirnya Masya Allah setelah mere di 10 juta, kong hatena teh eueuh bae saeutik napas sesek. Tetep ka Jerman, check up. Bener ini mah lain take off, check up. Langsung datang ke Jerman, dokter siap, periksa. Periksa sababaraha kali. Dokter besi kesalahan, periksa sababaraha kali, sabar. Kaget dokter. Bapak kok sehat? Dalam seminggu ini kok Bapak bisa terjadi sehat total? Minum apa, obat apa, ramuan apa, kalau diurut-diurut di mana? Coba terangkan. Cek dokter di Jerman. Cuma senyum-senyum bae nya. Setelah ditanya sekali, 2 kali, 3 kali dipaksa ke dokter, cek manehanana saya tidak berobat apapun, cuma sekedar sodako. Nah, ieu tadi kullu dain dawaun. Setiap penyakit aya obatna. Obatna Allah Maha segala-galana. Kadang obat dokter, kadang ku diurut, kadang jamu-jamu. Jamu-jamu kelingsir ge eta bisa ka mana-mana. Jamu kelingsir. Nah, kadang-kadang ku sodako mantak as-sadaqatu tadfa'ul bala. Ieu makan kenyataan. Kenyataan. Nah, etalah mun kula nyaritakeun seputar jelema berpenyakit cager tanpa diobati tapi cager ku sodakoh lain hiji lain dua. Jamaah Cilongok teh lain hiji lain dua nu cerita seperti kos kitu. Masya Allah. Nah, iyalah sodakoh teh sangat penting sebab jelema berkarakterna aya nu hayang mere bae, aya nu hayang menta bae. Nah iya, aya lah, aya bae pokokna moal dibejakeun lah. Aya nu hayang mere, aya nu hayang menta. Ulah deuleu ka dia, biasa bae sih. Kunaon sih penceronganna ka dieu bae. Heran.